Aslina ieu aduh. Tempat subhanallah pisan tuh. Tuh, ya Allah ya Rob. Niraoseun kieu ya Gusti. Ya Rob, aduh subhanallah. Daerah Mang Iwan atau Mang nya. Oh deui ya Allah. Ya Rob, aduh. Sim kuring di Bandung nyaba ka Garut. Salam jumpa selalu wa wa ngador ngabako sabari ngabodor panasna menterang pisan aduh ya Allah nakeun kieu keluarga besar Bah Asri. Iya. Ya Rob. Subhanallah. Tuh, aduh. Resen kieu Gusti, aduh mancing. Tuh, ah. Mancing bisa di dieu mah. Ibu, mana ganti baju? Subhanallah, ya Rob. Karena kosong. Mancing aya ieu. Si arek marancing. Ngojay ngojay mi mi ngojay mi. Gerang ngojay. Mi tuh. Gerang ngojay. Keluarga besar Bah Asri. Gaskeun. Tuh. Keluarga besar Bah Asri. Lain, mah tadi, ieu mah. Tadi turun heula di eta. Yuk, yuk. Oh, mangga siap. Oh, siap, siap. Siap. Aduh. Umpannya pakai tangan, Mang Wan. Aduh, mancing ayan. Eh, siap mancing. Oh, siap. Kadang ngundang patin, soal patin mah sagar deh, yuk. Waduh. Jadi sagar itu. Oh, gitu. Ngejalep perut. Ieu nu bade nu naik haji teh ieu. Ah, Iwan nu bade naik haji tuh. Aduh, subhanallah nya ya. Parabna naon? Parabna naon? Oh iya, kadang pelet, kadang nasi. Rukun Islam nu ka hiji teh munggah haji ka Baitullah tah. Ieu Iwan ngaririweuh. Iwan. Alhamdulillah. Rukun Islam nu kahiji munggah haji ka Baitullah. Subhanallah. Ya antosan di. 80 tahun. Iya tadi Andi. Tadi paling cepat tuh 2 minggu. Nah. 2 minggu paling dia sama. Mancing kena. Tadi paling dia. Gaskeun mancing. Mancing. Dibedahkeun kondisi keluarga besar Anca sehat selalu Rob. Murag apa enak. Loh, mesok gerang ngojay, jelang. Guna si Mi ngojay cenah. Jero nangge pisan. Pisan nangge rea. Doi blak-blak.